Putra kaum dangu, wilujeng tepang dangu, serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nukatuna kamari carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kileuksa. Ayeuna nincak bagian ka-72 para mitra sadaya. Mangatu urang lajengkeun kumaha terasna idongeng. Ngahakarta harita muka Rusia juragan sugana kadarta atanapi henteu. Mangga para wargi sadaya urang sami-sami Bandungan bae hanca dongeng nukatuna kamari. Wilujeng ngadangukeun. Karta tuluy nyarita. Lah omongan Ucang bener. Sabab mang inget kana pepatah. Di antarana jalma kudu loba batur, keur sili tulungan. Sili titip ke diri, budi akal tipada jalma. Tadu masarkan hal eta mang sadar ayeuna perlu nyao ka Ucang dina urusan ieu. Ah, geuning kaharti. Sok atuh geura terangkeun mang. Saha manehna teh jeung usanyana? Naon sabab nama Mang Betuabuh, kumaha jeung riwayatna, darta atoheun. Lantaran ayeuna mah rek dibere nyaho salengkepna. Lah eta aki-aki teh dunungan Mang, nu geus papisah taun-taun dilana. Ayeuna geus balik deui dina kaayaan kitu, lantaran meunang musibah nu kacida matak sedihna. Usahana bangkrut akibat pamajikan nu serakah jeung hianat kana jadi salaki. Dunungan kuring tadina beunghar sarta boga perusahaan gede di Bandung. Anjakal kagoda ku awewe nu serakah. Terus kabur ninggalkeun pamajikan nu kolot jeung putrana nu satilu-tilu. Tayona balik deui ka dieu maksudna rek menta diampura ka anak pamajikanana. Sabab rumasa geus gede kesalahan. Tapi anjakal istrina geus pupus nu aya iwati anakna nu tilu. Nganakna taya nu ngaku kemanena sabab kabeh weunu mikaresep kana telacakna. Ayeuna nya kitu jadi gelandangan. Jakarta nyarita ngarandeg heula. Red kaparbah imahna tapi teu aya sasaha. Darta beuki panasaran pok nanya deui. Saha ngaranna aki-aki teh jeung deui? Saha pamajikan nu ngorana teh? Jadi panasaran kuring mah. Jenengana teh Den Suganda ari istrina nu anom ngaranna Mimin. Hah? Laku naon Ucang Greuwas? Wawu ka Suganda jeung Mimin? Darta teu ngajawab. Beungeut robah jadi geuneuk nganung amarah sorot panon semu hurung. Huntu kekerot nahan kakeuheu tapi Darta geus janji dina ati. Yen manehna moal manjangkeun urusan jeung Mimin sabab geus lain-lainna deui. Bari toge kalah mata kripuh sorangan nu akhirna nepi ka ngalaman unggah balewatangan. Atuh geus inget kana hal eta mah hatena ayem deui. Pikiran tengterem pok nyarita. Mang, kuring ngarasa reuwas ngadenge keterangan kitu teh. Sabab kuring wawuh pisan jeung ngaran Sugana jeung Mimin. Da puku musuh eta teh lalakona geus dicaritakeun ka Mang Bareto. Lanya bener. Kaharti ku mang oge tapi kumaha karep Ujang ayeuna.
Nah penasaran kene tawan tuh. Cikarta manehna tenang deh. Wah, mun ngaguguh nafsu mah memang hayang males pati mang lah. Dan kuring deh geus meunang kanyeri nu pohara ti si Mimin jeung Sugana teh. Tapi ku kuring dipikir-pikir deh, yen boga karep hayang males deh, taya hadena. Malah mah matak cilaka we nu aya. Ku kuring geus kaalaman akibatina nguruskeun kitu ti batu teh. Kuring mah jadi ngalaman unggah walewat tangan di panjara. Tak kulantaran kitu ayeuna mah rek direlakeun we. Dah mana kitu geus nasib kuring kudu ngalaman dihina. Atuh saja batik kitu pikeun jalma nu goreng lampah jeung tujuanana, engke bakal aya balitunganna. Hukuman teh kudu ngadaguan di akhirat mah, di dunya kene ge bakal karasa tak kitu. Cik Darta Daryanaker. Manehna bener-bener sadar. Ayeuna mah moal rek ngayakeun balitungan jeung Mimin. Lah nuhun atuh Cang. Mangge bunga ngadenge kitu mah. Memang kudu kitu ari hayang slamet jeung teng termate. Kembae nu geus kaliwat mah ulah dek diinget-inget. Cokot mah hikmahna, sangkan karep teu ngalaman deui jiga kitu. Lain mah rek nanya. Kumaha pamadegan Ujang dina ieu? Jakarta bari neuteu. Ah, teu kumaha geus puguh kitu mah nyeungeus we. Salah. Ulah kitu Jang. Apan tadi geus disebutkeun, emang teh keur bingung mikiran Den Suganda. Nu kaayanana batan sakitu, hoyong menta diampura kepala putrana, tapi henteu wanieun. Da ngarumasakeun boga dosa. Jeung sieun teu ditarima ku putrana. Sabab geus aya bukti, basa tepung jeung Ning Yati teu di dieu teh. Pan sakitu jelas, Ning Yati jiga nu ijin ka Den Suganda, henteu daek ngaku eta bapana. Maksud mamang kumaha tuh? Mang bantuan mikir ku Ujang. Kumacarana sangkan bisa ngelabungkeun deui iji bapa jeung anak-anakna. Sabab watir mang teh. Ayeuna teh Den Suganda teh sok matu di imah nu geus butut sarta kelotor, dahar sakapanggihna ngandelkeun jejaluk. Jaba ayeuna keur gering, maklum kesehatan kurang kejamin ditambah loba pikiran deui. Darta ngahuleng. Manehna teu bisa mere ilham ka Karta sabab manehna sorangan bingung. Nah aku kumaha nulunganana tapi tadi geges aya niat rek mantuan mikiran akhirna pok nyarita deui. Kieu atuh mang ayeuna lah. Mun nya mah hayang nulungan kadunungan bejakeun we terang-terangan ka Neng Eni jeung Neng Lia. Engke bakal kanyahoan aku mah reaksina. Tangge pikiran deui kumaha carana pikeun ngarengsekeun masalah eta kitu we mang. Nya tapi Jang Den Suganda entong hitinan. Anjeunna nyare ka emang supaya ulah geruh atau ulah bebeja ka putrana. Cobae tungtung na tuari kitu mah geus we ulah bebeja ka Sugana. Pokona mah mang tanggung jawab bae pikeun ngalawungkeun hiji bapa jeung anak-anakna watir mang. Ayeuna Karta nu ngahuleng. Manehna mikiran omongan Darta memang karasa benerna. Da kudu kitu tugas manehna tapi Karta kacida singgahna. Sabab geus nyaho kana adat pangadatan jeung pamadegan Eni sarta geus nyaho kana sifat-sifat Sugana. Kabeh gurat batu jeung tara beunang dionget-onget pamadeganana. Sabuat ngaharuleng kitu ti kajauhan ka tempo aya hiji awewe nu leumpang rumangieun. Sosoroyongan kawas nu salaton kadenge aya lalaki nu nyentak tina motor. Sabab si awewe leumpang ngaleok ka tengah ampir ka sabat motor. Bekilila eta awewe beki deukeut ka warung Darta panon rarat-reret kawas aya nu diteangan. Teu burung tepi ka Bandung. Sugan we di dieu mah anu wawu. Santeun ari di Bandung mah. Sabab aing loba babaturan nu bareto babarengan digawe di restoran. Ceuk eta awewe ngomong sorangan. Manehna tayalian iwati Mimin. Ngahaja balik ka Bandung sabab di Jakarta geus teu boga tuturkeun. Teu aya harepan pisan kaayaan Mimin kacida mata kuatirna. Teu beda jeung bubara main, pakaian kalotor jeung saroe, awak kuru teu kaurus beungeut kanyos haropak pias. Akhirna lar ka deukeut warung Darta. Kaparengan Darta keur moloho ka Mimin. Sareret ge gaapal eta teh Mimin urut pamajikanana. Darta meninga gebeg duluy ngusap dada bari istighfar meperamara. Damun ngagugu nafsu mah keukeuh hayang mulangkeun ka nyeri,
Tapi nempo waruga mimin anu sarupa kitu timbul rasa panasaran. Hayang nyaho kana sabab musababna. Atu sajabati kitu can yakin ha bener eta teh mimin atawa lain. Numatak nungaliwat teh diantep wae pok naharewos. Mang sidikeun itu tuh. Kungsi wawuh tawan teu mang. Darta nunjuk ka mimin. Nugeus nukang leumpang meninggalenghoy. Anto. Nah make wawuh. Eta mah nu kilo anyar meureun teu aneh di kota masuk loba nu kitu. Anu langsung ngegrebeg eta teh. Ih, lain kitu mang. Nah kumaha tuh mun lain kitu? Lah naon perlu nanya dikeun maneh anana? Mikiran kebingung geus kilirna mang. Karta teu malire kana caritaan Darta. Munya tapi mang eta awewe teh beungeutna sarimag jeung mimin. Kuring moal poho ka manehna sabab nilik kana cara leumpang apal keneh. Jaba dina gaduh kenca aya karang persis mimin pepotongan kuring. Lah, nanya anjang. Karta kaget teu pati percaya. Nya kitu pisan rupana mimin teh. Tapi kelanan bisi salah. Karta jeung Darta marolohok nutup mimin nugis rada anggang. Ukur katempo tonggong nawungkul tapi pikeun Darta mah teu matak samar. Sabab geus apal kana langeorna mimin nu bare tokung si ngaruntagkeun hate Darta. Mimiti kaceot ku mimin ku nempo langeorna leumpang ngabari pasa tepung dinu hajat di lemburna. Ayeuna ge kajadian eta kacipta deui ku Darta ngahudangkeun panindengan anu geus lawas kaliwat. Ari nu ditempokeunana harita teh kawas nu terus rasa ngadak-ngadak awakna leuleus. Koroyong kahanapeun tangkal mahoni gek diuk dina akar. Ngahuleng bari nangeuy gado mikiran pilampaheun. Wah, orun geuning jang. Coba sidikeun beungeutna bener ento. Malah alusna mah sempeurkeun ka ditu atuh. Jakarta bari nunjuk. Ah, Korea mari kudu nyampurkeun makan bae antep. Sabu geus lain-lainna deui ayeuna mah masing-masing we mang. Jawab Darta manehna teu hayang tepung jeung mimin ku nempo sakitu ge geus cukup. Nya tapi jang sanu nyawa ya gunana. Hah? Kana naon gunana kitu? Apa nu urang teh keur nyawalakeun urusan Den Suganda? Sugan bisa minta bantuan ka mimin pikeun ngarengsekeun masalah ieu. Satu ujung mangkin bayi antep lah manena sinak itu. Engkau bisi lain si mimin deh kacape-cape mikiran barina oge. Cek Darta baringa baliur. Tehayangin lila-lila nempo ka mimin bisi matak ngahudangkin amarah. Nu akhirna jadi matak nimulkin kaributan. Karta ge akhirna mah teu malire. Manehna mikiran deui kasusahna nu hayang ngalawungkin sugana jeung anakna. Ngajadikeun bingung ka Karta sok sieun sugana ponok umur lantaran nempo sareatna mah matak salempang sugana teh beuki ripuh mineng batuk anu parna cirining boga kasakit nu kacida beuratna. Dina waktu anu sarua mimin luak lieuk nempoan imah nu ngajajar sisi jalan. Manehna datang ka jalan Sunda lain ngan sakadar kabeneran tapi ngahajarek neangan imah sugana ngan mimin poho deui nomer imahna. Nu memang can pernah dibawa ka imah sugana. Ari ayeuna pangna datang terek minta dihampura bari masrahkeun diri badan sakujur. Mimin boga angkeuhan yen manehna aya keneh hak pikeun menta perlindungan ka sugana da can ragrag talang. Ari jalanna mah bener ieu tapi di mana ari imah Kang Sugana anu bareto? Aing mah penasaran hayang tepung heula jeung manehna bisi aing ponok umur. Mun kieu terus-terusan mah aing teh moal kuat nanangan hirup kieu. Cek mimin ngomong sorangan. Tuluy nangtung ret kapalebah warung Darta jerojoy aya niat rek nanyakeun sugan aya nu wawuheun. Ya ah mendingan nanyakeun ka tukang warung. Piraku tayan wawuh jeung Bu Wati. Sabab ejana mah asli cenah urang dieu. Aing yakin sugana teh balik deui ka Bu Wati da bari toge can diserahkeun. Cek hate mimin bari tuluy ngalengkah lalaunan. Leumpang muru warung Darta. Harita teh Karta jeung Darta keur guntreng badami nyawalakeun urusan sugana. Nyaritakeunna teu asa-asa jiga ngobrol biasa. Basa mimin anjog kadinya kumanehna kadenge ngaran sugana, sugana disebut-sebut. Reg mimin eureun gigireun warung. Ngahaja nyalingker kanubuni kahalangan kubilik nubulik digigir. Karta jeung Darta jongjon cacarita. Nah, nya ieu teh jalma wawuheun ka Kang Sugana.
Agening bet ngapadulkeun Kang Sugana. Saha maranehna teh nya? Cek hate Mimin bari ngahep-hep di bibir, ngadedengekeun anu keur ngawadul. Tekung silila karta amitan kanu boga warung. Leos ini tirarat-reret deui atuh teu nempuin ka Mimin nu nyempo di pipir. Ari darta harita teu ngomong teh ngomong sorangan bari melong ka karta. Aya ku Satia kadunungan nepi ka kitu. Aing mah muji ka manehanana nu bener-bener bela tumutur kadunungan. Moga-moga we Sugana teh singgera beres urusanana kumpul jeung palaputrana. Kitu ceuk Darta, kop kana gelas nu kalotor, uruci kopi tuluy dikumahan. Ngadenge nu ngomong kitu Mimin jadi teger hatena. Sabab ngarasa yakin yen nu boga warung teh wabuheun ka Sugana. Da bie diobrolkeun gancang nyampeurkeun ka Darta nu keur ngumbah gelas. Pok Mimin nyarita sopan pikaresepeun. Hatur punten Mamang, abdi bade ngaganggu sakedap. Pokna bari rengku hormat. Darta keur nukang harita ret kanu nyarita. Barang breh Darta ngajenghok reuwas kitu de Mimin. Sabab sakali neuteup ge apal pisan yen masing-masing wawuh kana aya kanu aya hareupeunana. Sajongjongan mah para mitra dua nanam pating haruleng bari silih pelong. Gaya nu cacarita Mimin menip ipis beungeutna, pias beungeutna reuwas pacampur jeung era. Tapi rengganjat teu kaduga suku kalah kakarasa lungse. Kaya tanaga, tungtungna brak biuk deukeut lawang warung, luk tungkul jiga buuk meunang mabuk. Los kali bari nage kuring jeung anyen geus daya urusan naon bari nage. Cek Darta setengah teu sadar ujug-ujug nyarita kitu we. Eta omongan ngahudangkeun sumanget ka Mimin tuluy cengkat bari nyarita. Ieu Kang Darta? Nya. Kang Darta. Kuring mah teu aya maksud rek nepungan Kang Darta di dieu teh sabab teu nyangka. Yeun nu di warung teh Kang Darta. Kuring datang ka dieu teh rek aya nu ditanyakeun sabab kuring teh keur aya nu diteangan. Kitu temal Mimin, rarasaan jadi tagibur teu bubuh. Nanya kenaon atuh?
Tadi kuring ngadenge yang didi ayeuna ngobrolkeun Sugana. Nah di mana ayeuna Sugana? Ku kuring keur di teangan. Oh, Sugana mah di Bumina, anu mulih di Jakarta. Kitu ceuk katerangan ti bujangna nu bieu teh. Pan bujangna nu bieu teh. Di mana Bumina, Kang? Cik Mimin bari marah mae panon cahayaan deui. Kadarta teu asa-asa ayeuna berlate poho. Yen sawatara tuka taun ka tukang kungsi patelak silih ancam. Tuh Bumina itu tuh. Aya perlu mah datang we ka dinya piraku anjeun teu nyaho. Pan anjeun teh pamajikanana lain. Darta nunjuk ka imah Eni nu harita kaayaan sepi jempling. Nuhun Kang Darta permios atuh. Leos Mimin indit. Karasa hatena perih era jeung kaduhung. Beungeut meuni asa pating sariak asar ari ras ku lalampahan sorangan. Nugeus ngahina jeung nyingkahan Darta ari ayeuna manehna ngalaman kitu. Sangsara leuwih tinu nggeus-nggeus. Darta ukur colohok hatena kosong. Rupa-rupa perasaan geus leungit tina hate jeung Mimin teh kawas ka karawa Bu Harita. Atuh basa Mimin ngaleos Darta teu ngomong deui ukur colohok. Ari Mimin tuluy noyor dingalkeun warung lengkahna dibarengan ku ratugna jajantung. Sirah ngadak-ngadak jadi liwer kasiksa ku rarasaan sorangan. Nu kacida bangetna rupa-rupa perasaan ngagulung ngajadi hiji. Gegedena mah era ku Darta, kaayaan dirina geus kanyahoan kalayan jentre. Ya Allah, Gusti Nu Maha Agung. Kutan kieu siksa anu gede dosa. Kutan kieu wawalas nu sarakah. Kang Darta, hampura abdi, Kang. Rumah sageus kabawa ku sakaba-kaba ngalajur nafsu ngumara kahayang. Kieu jadina hirup jadi jalma sangsara teu puguh tujuanana. Cek hate Mimin bari tuluy leumpang maju ngidul. Nu tadi narek nyimpang ka imah Eni teh teu tulus lantaran hatena tagiwur. Mua tengtrem tereh-tereh. Mimin ngerasa kaget jeung teu ngarti. Betepu puguh ngadon tepung jeung popotongan. Saterusna Mimin teh ningalkeun eta tempat sarta dina hatena geus boga rencana. Yen dina hiji mangsa rek datang ka imah Eni nu disangkana ku Mimin mah Buwati aya keneh dikieuna. Maksudna rek menta dihampura ka Buwati bari masrahkeun diri ka Sugana. Cag tunda heula kaayaan Mimin ayeuna kocapkeun lalakon sejen. Nyatana pangeusi imah nu ditungguan ku Karta, tilu mojang nu boga lalakon sewang-sewangan harita teh beuki karasa harenghengna. Sabab lia hatena teu tengtrem, pipikiran jadi rungsing inget bae ka Sukana. Nu geus lila taya beja taya carita. Lia nyeri hate asa dihina ku si Sukana. Tapi lia sadar, eta kabeh akibat kuatna pamadegan lancekna nu katelah Eni. Nu keukeuh teu mere idin mun lia kawin samemeh beres kuliah. Akhirna perjuangan lia gagal. Kaleungitan Sukana nu kumanehanna dipicinta. Ari Yati nyatana nu pangbungsuna kasusah lain tina urusan kabogohna. Tapi inget kana kajadian sawatara waktu ka tukang basa manehna tepung jeung nu jadi bapa. Yati inget keneh sarta karasa keneh. Geus ngucapkeun omongan-omongan nu teu pantes diucapkeun. Ucapan ieu jadi pikiran anu akhirna matak nyiksa kana batin. Sabab dina hate leutikna mah ngarasa bunga patepung jeung nu jadi bapa. Tapi teuing naon sababna bibirna teu saluyu jeung hate. Beuteu narima kana kadatangan nu jadi bapa. Siga nama pedah nempo Sugana Rudin jiga aki-aki sarta caludih taya arahunana. Dalamun datangna ginding cara bareto jiga nanajan teu langsung narima ge moal kitu-kitu teuing. Sabada dipapatahan kurojali ngeunaan urusan heta. Hate Yati beuki kasiksa manehna jadi panasaran. Hayang tepung jeung nu jadi bapana. Tapi tuwani geruh kalanceukna lantaran manehna nyaho lia jeung Eni teh kacida ceceubna kanu jadi bapa. Akhirna dina hiji peuting Yati boga pikiran rek maluruh ayana Sugana. Atuh ti sore nepi ka peuting teu bisa sare. Gawena guling gasahan kawas nu boga kanyeri. Kira-kira jam 2 peuting lia ngulisik lilir tulis cengkat pok nanya. Yat, kumaha teteh ngalilir Yati sok guling gasahan wae. Naku naon Yat, gering atuh napa kumaha? Ceuk lia nu harita sarena sakamar.
Ariyati teburu-buru ngajawab manehna hudang bari narik napas jero. Lung simut dialungkeun gek diuk sisi ranjang. Panon melong kana janela geus kitu leumpang bari tungkul. Diteteup kulia anu heraneun, pok nanya deui. Yat, ngalinur kumaha? Ula asa-asa geura caritakeun ka teteh mun aya kasusah mah. Ulah disidem ku sorangan bejakeun ka teteh ngarah bisa dipikiran babarengan. Harita lia mapatahan kayati sangkan manehanana daek balaka ngeunaan dirina anu memang katingalina dina kaayaan rungsing. Mitra kaum dangu, Yati neuteup kalancukna memeh ngajawab melong heula kana poto bapana. Napal dina tembok hareupeun meja tulis nu sok dipake ngapalkeun ku Yati geus kitu pok nyarita lalaunan. Teteh, ari teteh sok emut ka apa? Namake nanya kitu inget ka bapa Yati teh kitu? Kalah kamalik nanya. Laras abdi mah emut ka apa teteh? Naon sababna nepi ka kitu, mun itu bisa sare-sare acan. Aya naon pangna kitu teh teteh mah teu ngarti. Ceuk Lia bari neuteup. Hatena ngadak-ngadak jadi pating sareblak kawas rek manggih kareuwas. Ali mah hoyong terang heula teteh, ari teteh sok emut ka apa? Sok ngalamun sangkan riung mung pulung deui jeung apa atawa tara. Walor atuh teteh. Yati. Perasaan teteh sarua jeung Yati sabab urang duaan teh dulur. Utang tu boga kahayang jeung cita-cita nu sarua. Hayang riung mung pulung deui jeung jadi bapa. Tapi ukur dina lamunan jeung impian. Sabab bapa geus lain-lainna deui, mustahil mun bisa kumpul jeung urang. Tah kulantaran kitu geus ulah rek jadi pikiran. Sing inget kana amanat ti ibu sarta sing inget kana janji nu geus dikedalkeun payunan ibu. Jadi teteh mah taraya emutan hoyong tepang sareng apanya. Lain kitu ya, tapi urang teh kudu sanggup narima. Kana kanyataan nu geus jadi milik urang. Sing inget ya, mun bapanya akan jadi anak mah bareto ge moal nyeun tindakan kitu. Moal ngantunkeun ibu, moal ngantep ka urang tiluan. Tah kulantaran kitu naon hartina? Mikiran bapa nu teu tanggung jawab. Geus se urus diri sorangan ayeuna mah. Ceuk Lia manehna mah teu boga pikiran hayang tepung. Amanat indung jeung pangaruh eni geus pageuh dina hatena. Mun atuh ari kitu mah teteh, lain abdi terang kana sikep teteh, tapi abdi mah panasaran hoyong terang kana sikep teteh upami aya kajantenan nu teu luyu sareng sangkaan hate. Nah kumaha pamadegan teteh? Urusan naon yat meni asa pabeuli teuing? Mun upami dina hiji waktosnya teteh patepang sareng apa bade kumaha? Lia ngahuleng. Manehna tara mikir nepi ka palebah dinya sabab seutik oge teu boga pikiran. Yen bakal patepung deui malah mahmun inget ka bapana oge sok buru-buru dipapalerkeun sangkan teu inget bae.
Ari ayeuna adina bet nanya kitu, puguh bingung ku pijawabeun. Teteh, abdi nyuhunkeun waleran nu jujur atuh teteh. Teu kapangaruhan ku sikep Teh Eni, katanapi ku amanah ti ibu. Ima nyuhunkeun waleran anu leres-leres bersih we nu kaluar tina dasar manah teteh nu panganapna. Cek Yati ngajentrekeun maksudna. Panoneuteup seukeut kana beungeut lia. Ya. Teteh ge manusa nu boga rasa jeung rumasa. Boga cita-cita jeung kahayang tangtu we ari sacara jujur mah. Teteh ge hayang tepung jeung nu jadi bapa. Sarta hayang riung mungpulung deui. Tapi nasib jeung perjalanan hirup ngarobah sikep teteh. Sarta mangaruhan kana sagarupana. Ngan teteh teu bisa nerangkeun teuing kudu kumaha. Mundina hiji mangsa tepung jeung bapa. Jawab lia tegas. Pamikitu mah teteh-teteh teu kagungan pamadegan nu pasti pangintenya. Margi kapangaruhan keneh ku sikep Teh Eni. Oge kapangaruhan ku riwayat hirup. Nyati bener. Sabab teteh moal bisa nolak kana eta tuduhan. Sikep urang ayeuna memang kapaksa. Kapaksa kudu kieu akibatina perjalanan hirup anu beda jeung cita-cita. Urang sarerea hayang riung ngumpulung saterusna jeung inung bapa. Tapi nasib nangtukeun sejen. Tah ieu nu ngajadikeun sikep urang henteu tetep teh. Sabab kudu sairama jeung kaayaan. Memang sikep urang ditangtukeun ku nasib jeung lalakon hirup. Urang teu bisa mawa karep sorangan. Buktina urang teu mampu ngungkulan masalah ieu. Kapaksa kudu nurut kana aturan Teh Eni. Kudu taluk kana nasib nu tumiba. Lia ngajelaskeun deui sabab-musababna. Pangna manehna jeung adina jadi ngalaman kitu. Tapi teh sikap hiji jalmi tiasa dipertahankeun asal urangna daek jeung boga niat nu pasti pikeun ngajaga sikap nu asli nu saluyu jeung kareteg hate sorangan. Urang bisa we nolak kana sikap Teh Eni. Bisa we nangtukeun hirup sikap sorangan dumasar kana pamikiran urang pribadi. Tapi hirup teh teh cukup ku kitu ya. Hirup urang disengker ku aturan atawa tata krama. Urang kudu hormat ka kolot jeung kalanceuk nu jadi gal diganti kolot. Manusa kudu boga rasa jeung rumasa kudu nyaho kana balas budi. Memang urang bisa nolak we kana aturan Teh Eni tapi mana rasa tumarima urang ka Teh Eni. Nah moal nganuhunkeun pisan kana geus ngabelaan jeung ngamodalan ka urang. Ceuk lia keukeuh manehna mah. Ngarasa salah jeung dosa. Mun kudu mumpang kana aturan lanceukna. Ari urusan mulang tari mama abdi ge ngartos teteh. Saha jalminan moal nganuhunkeun kana kasayaan manah Teh Eni. Tapi apan eta mah tos janten kawajiban Teh Eni kanggo ngurus urang duaan. Janten gegenti indung bapa. Sepuh Teh Eni teh ngurus sareng ngamodalan ka anak tanpa pamrih. Teu ngaharepkeun dipulang tarima ku harta bana. Jadi upami Teh Eni keukeuh hoyong dipulang tarima sarua we jeung ngahutangkeun. Berarti ngamodalan ka urang teh teu ikhlas. Abi mah teu sanggem teras-terasan kitu. Ulah salah arti ya, sabab Teh Eni ge teu hayang dipulang tarima ku harta bana. Anjeunna mah ngamodalan ka urang teh taun-taun nya. Da moal minta digantian ku mangrupa duit. Minangka pamulang tarimana, urang kudu taat jeung satia kana amanatna, kana aturanana, kana papatahna. Tah kitu nu diharepkeun ku Teh Eni teh. Tapi Teh Eni mah kedah mutlak sagala nurut ka anjeunna, naha bade kumaha benerna. Nah, abdi teh kudu sagala didik teh ku lanceuk. Teu bisa abdi mah teteh sabab hayang mandiri babari jeung bari bebas teu karana diteken ku nu jadi lanceuk. Abdi mah ngarumasakeun geus dimodalan jeung diurus ku Teh Eni. Sarta abdi bade mulang tarima tapi lain ku cara kitu we sabab abdi mah perlu kebebasan. Yati harita nyarita kawas nu ambek kalia. Lia meningarahuh sakedapan mah jempe bari melong kada beungeut Yati. Sanggeus rada lila pok nyarita deui. Yat, syukuran nu karasa ku hate Yati. Sakur nu karasa ku hate Yati. Karasa oge ku teteh. Sabab teteh sorangan ngarasa diteken ku Teh Eni. Khususna dina widang kekenalan jeung lalaki. Hal ieu geus teu kudu dicaritakeun deui sabab Yati geus karasa. Ayeuna mah wayahna we sing sabar. Sabab tadi geus diterangkeun yen perjalanan hirup urang sanasib. Nasib urang geus maksa kana
hartina mah maksa ka urang sangkan ngarubah sikep. Sikep nu gumantung kana kaayaan Kiwari. Najan urang hayang ajol-ajolan ge bisa bebas. Moal bisa. Sabab urang kudu boga rasa rumasa, kudu ngahargaan ka Teh Eni nu geus gede jasana. Mun ngahargaan abdi mah ngartos teteh. Urusan rasa rumasa ge abdi ngartos. Tapi kadah patukang tongong jeung kaayaan batin mah keulaanan lah sabab batin abdi mah sorangan merlukeun perhatian. Yat. Dina kaayaan nu sarupa kieu merlukeun pangorbanan. Tah rasa sarupa kitu salah sahiji pangorbanan pikeun ngajaga katentreman antara urang jeung Teh Eni. Urang teu bisa mulang tarima ku harta banda. Teu bisa malik nyenangkeun ka Teh Eni. Atu daek-daek korban perasaan. Keur nebusna jadi perasaan tadi korbankeun kitu tah. Anggap we minangka mulang tarima ka Teh Eni. Ah tu tiasa teteh mun kitu mah. Teh Eni teh mutlak hayang dipulang tarima. Nah tu make daek ngamodalan abdi ari kitu carana mah. Mun terang bade kieu mah atos we abdi moal sakola bareto kariweuh-riweuh. Jati ulah kamana wae nyarita teh? Dia keuheuleun. Panon molotot sarta huntuna kekerot. Yati teunama deui kalah terus leuleumpangan deukeut meja tulis, pikiran kumalayang kana lain-lain, loba kamelang jeung kahariwang. Mitra kaum dangu, kaayaan peuting beuki jempling. Waktu geus ngagayuh ka subuh, hawar-hawar kadenge sor hayam jago kongkorongo. Nandakeun geus nincak kana janari leutik, Lia jeung Yati silih belong. Lila-lila pok deui Lia nyarita kalayan leuleuy. Yat, ieu teh peuting keneh geus sigera sare ulah rek mikiran ulain-lain. Taya hartina ka matak lieur-lieur kana sirah. Abi mah moal hayang monok teteh. Pami teteh cacan ngajawab nu pasti mah. Nabade kumaha sikep teteh mun parang kadatangan apa? Rek nampi atawi moa cobi waler heula tu teteh. Yati balik deui kana pertanyaan tadi. Sabab can meunang jawaban nu tegas tilancekna. Yat, naon gunana nyawalakeun nu kitu? Taya hartina sabab mustahil lamun bapa rek datang deui. Geus teu kudu dipikiran teuing. Moal aya gunana mikiran nu kitu mah. Mun teteh kaliru, sorta teteh teu emut ka yeun bapa teh teu acan kanyahoan nasibna. Naju meneng keneh atawa tos pupus. Mun tos kanyahoan kalayan jelas mah biasa bisa we teteh teh nyarios kitu. Tapi ieu moal tiasa sabab sawaktu-waktu bapa bakal ka dieu. Ceuk Yati bari pepeta. Mustahil. Yati mah ulah ngalinur bapa mah geus teu ingetkeun ka urang. Teteh,
Naon sababna teh nyarios kitu? Lain mustahil tapi pasti, bapa pasti ka dieu, abdi mah yakin. Yat, naon buktina? Lia colohok katena deg-degan. Teh, abdi moal mikiran hal ieu kalayan Daria. Upami teu acan aya bukti nu pasti, sawatara waktos ka tukang abdi tepung jeung bapa di payuneun warung Mang Darta. Malah Mang Karto ge terangeun. Hah? Nu bener, Yat. Ka impi-impikeun atawa kumaha? Atawa nyaan geus tepung jeung bapa? Lia teu percayaeun. Tapi najan kitu ge ari hatena mah teu burung ngageter da manehna ge geus poho, geus sono ka bapa. Ulah nganggap anu teu hideung ka abdi atuh teteh. Da abdi mah henteu ngalindur, henteu ngimpi, henteu gelo, sadar sagemblengna ge. Naon anu dicaritakeun di dieu teh? Teu aya nu dikira-kira, tapi bener-bener nurutkeun saenyana. Rek naon maksud bapa ka dieu? Naon sababna teu datang ka imah? Nyarita naon ka Yati coba terangkeun ka teteh. Teu kantos ngobrol sareng bapa malah mah harita teh teu percanten kana kajadian eta. Mung numutkeun katerangan ti Mang Karto mah bapa teh bade minta dihampura tapi teu wantuneun datang ka dieu. Sabab ngarubasakeun anjeunna ageung dosa ka urang. Aina bapa teh dina kaayaan teu damang cicing di hiji tempat. Nuterangeun teh mung Mang Karto wungkul. Tak itu pengalaman abdi teteh. Lia ngahuleng. Manehna mikiran omongan adina, Lia geus heubeul mikarep datang nanu jadi bapa. Mana komo sanggeus aya kajadian nu matak sedih ngeunaan sukana. Beuki karasa butuh nanu hiji bapa ku hiji bapa. Ari ayeuna kadenge kitu ti Yati, puguh hatena jadi samagaha. Bingung nangtukeun jawaban keur Yati. Narek narima kana kadatangan nu jadi bapa atawa moal. Dina hal ieu Lia aya dina simpangan jalan. Kudu milih hirup. Kudu milih hiji nu dianggap pang benerna. Munarima ka bapana hartina kudu pabentar paham jeung Eni. Munolak kana kadatangan bapana sarua jeung hianat ka diri pribadi. Nusanya nama miharep ka bapana. Teteh, ulang-ulang wae kumaha pami parantos kieu. Naon kudu dipilampah ku urang. Na priyogi mapageun bapa ka tempat cicingna atanapi kedah kumaha saena teteh? Ceuk Yati bangun teu sabar. Yat, teteh bingung ari ku carana kieu mah wayahna nya. Teteh moal tiasa ngajawab ayeuna. Teteh bade mikir heula nu leuwih asak. Sangkan teu nyieun putusan nu kaliru. Perkara Yati mah pek we tangtuskeun ku sorangan, ulah gumantung ka teteh nya. Sabab Yati geus dewasa. Nuhun upami kitu mah ayeuna Yati boga hak pikeun nangtoskeun putusan. Aina hati abdi teteg. Ceuk Yati bari goledag kana kasur. Tuluy memener simut awak karasa tiris. Yat, kaya hartina sarede oge itu geus janari. Aina mah karos tunu bade sare heula sekedap. Jep Yati teu ngomong deui. Terus peureum bangun tumaninah naker. Ayeuna mah para mitra Lia nu hatena teu puguh rasa. Pipikiran kumalayang kanu anggang. Jajantung ratung kawas nu manggih kareuwas. Tungtungna Lia turun tina ranjang kulantang kulinting di jero kamar. Bari mikiran pilampaheun, geus kitu geuk diuk dina korsi nyang hareupan meja tulis. Red kana poto Sugana nu make figura kulia di pelong salila-lila. Breh lalakon nu geus lila kaliwat katempo deui kumalangkang dina kongkolak matana. Waas, basa indung jeung bapana keur kumpul keneh asa rigreug. Tapi ayeuna kahirupan teh asa berat jeung matak singa. Bapa, kumaha nasib bapa ayeuna? Tiraha bisa kumpul deui jeung abdi. Mugi-mugi teh Eni sing dipaparin leuleus manahna. Ulah bedang teuing sapertos ayeuna. Ceuk gerentes hate Lia bari teu weleh neuteup kana poto bapana. Di luar geus kadenge sora mobil patinggererung hayam jago raong di sarada. Ngageuingkeun nu sarare neretana yen geus subuh. Ngadenge kitu Lia gancang kaluar ti kamar tuluy muru ka kamar mandi. Sanggeus rengse mandi Lia salat subuh tuluy wiridan bari nanenda ka nu maha kawasa. Sangkan bapana ditangtayungan nu satuluyna bisa ngariung deui. Kocapkeun para mitra isukna sarerea geus hudang. Harita kabeneran poe Minggu sarerea pre teu sakola atawa digawe. Ari Karto ngarasa bingung sabab mundunungan araya di imah. Susah pikeun yang kolong waktu nugeus ngabaku sok ngantiran dahareun ka Sugana. Tapi najan kitu ge Karto tetep nyadiakeun sakumaha biasana.
Susuganan aya kasempetan keur ini rek bebeja ka Eni atawa Lia kajeun teuing rek ngabohong ge asal hasil nganturan kadaharan ka Sugana. Para mitra, harita teh Karto keur nguprak we di dapur. Tegung Silila torojol aya Yati nyampeurkeun. Karta ngareret. Tapi Yati teu malire kalah kanutupkeun panto dapur cepret dikonci atuh Karta teh heran. Lah ya naon neng, sapertos nu jujur diudag mau, aya naon ya? Lah geureuh mah geu aya naon-naon ka dieu mang sekedap. Yati diuk dina korsi, bari ngagupayan ka Karta. Ari Karta nyampeurkeun bari hatena teu puguh rasa. Lah ya naon neng? Tos baku ari ngareureuwas ka Mang teh. Mang, di mana tempatna bapa teh abdi bade ka ditu? Lah, tuang rama aya di ditu neng, nanging urang nepangal ka ditu pilih jantan mamala. Pilih ka bendak tuang raka, tangtos bendu ka Mang ge. Wayana ulah kamar pangan ka tuang rama, teu acan waktosna dina mah. Karta harita teh ngabejakeun tempat cicingna Sugana. Lantaran henteu ngabejakeun tempat cicing Sugana lantaran inggis ku bisi rempan ku Sugan. Sok sieun manehna dicarekan ku Eni nu kacida ceceubna kajeun bukan jadi bapa. Aria tigas bulid hatena rek nepungan nu jadi bapa. Ulah salempang Mang naon-naon nu dipilampah ku Mamang bade dijalankeun ku abdi. Mun Mamang susulumputan nepangan bapa, abdi ge kitu. Naon lepatna da tiasa diatur ari sareng teh Eni mah ulah bebeja we. Lah tapi neng, saya mah ke deui we, da moal burung sumping ka dieu. Ain mah tuang rama nuju teu damang, salirana panas tiris. Kamari kumang ditepangan ka sampak nuju marurung. Jadi Mamang sok unggal dinten nepangan amanya. Leres neng, mas ki hawatos ka tuang rama. Waktosna see para mitra sadaya. Tui ka dieu we heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Kileksa. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Atuh ka sugri kaum dangu anu sami-sami ngabandungan ieu dongeng, Mang Jaya ngahaturkeun nuhun sakali deui. Mangga para mitra wilujeng kantun bae permios.